Ngatakan baik. Bekilami. Her, bejakin kawalundak Sumedang. Ganti ngaran Hidaya ku Hudaya. Sawur pangarsa Abah. Tah tidinya. Awi tarang. Gentos nami Hidaya ku Hudaya. Itu ya hari tante. Tah eta teh asbabul wurudna eta harita. Asbabun nuzul, asbabun wurudna harita jadi judun Hudaya Al-Baqarah anu tilu dalaman teh. Alhamdulillah di Sumedang lahirna. Oh ternyata kamari teu dibere alas di mana di Masjid di Islamic Center di acara gede harita waktu pagre sahabat ka Sumedang. Ternyata aya hiji kajadian anu luar biasa. Mantena bari dikejantengkeun pupuhu pimpinan juhuda 38 anu membludak ka dunia. Alhamdulillah. Takbir. Alhamdulillah kalayan mangrupikeun suatu kehormatan yang sangat luar biasa dina acara manakib anu wengi ayeuna anu biasana kaping 18 ya. Kaping 18 ayeuna kaping 17 malam 18 anu alhamdulillah mangrupikeun kehormatan anu sangat luar biasa dina wengi ayeuna para petugas utusan di Kabupaten Sumedang. Utusan di Kabupaten Sumedang sok sanaos hapunten anu kasuhun kirang kompak sadayana di Sumedang mung sapalih mung perwakilan unggul margi panginten bentrok waktosna sareng di Sumedang doa eta. Bugi bentrok mareng sareng di Sumedang sami sababaraha tempat aya manakiban dina wengi ayeuna. Alhamdulillah. Ternyata manakiban semakin luas semakin mendunia. Gitu. Di Sumedang oke mendunia dan Sumedang oke dunia keneh gitu dikatakan. Sumedang dunia Sumedang gitu. Alhamdulillah. Ibu-ibu anu di luhur, bapak-bapak anu di handap, cucu mah aing awewe di luhurnya. Nah kena di luhur cenah sok nikmat curang kitu teh ucur ka urang cenah. Ya Bu, alhamdulillah. Alhamdulillah dina wengi ayeuna sim kuring panggilan ka peto janten utusan di Sumedang oge sami kanggo khidmat ilmiah namung panginten Dawidia sim kuring moal khidmat ilmiah namung panginten sim kuring abdi anu didugikeun mangrupikeun hiji kehormatan ku juhuda Sumedang ti juhuda Sumedang kanggo juhuda Sumedang. Sebab panggilan ieu teh kejadian anu sangat bersejarah gitu Kang Lek. Kejadian anu sangat bersejarah lahirna juhuda teh awalna di Sumedang. Punten a rada dibahas kitunya. Eta. Lahirna juhuda teh di Sumedang awalna. Lahirna di juhuda teh di Sumedang. Wios teu naroskeun ge meh terang gitu nya. Meh terang Pak, Bu. Juhuda teh awal nama kapungkur teh aya himpunan ikhwan Sumedang nya aya Hidayah disebutna teh Hidayah kitu. Subhanallah kalayan sanes kaleresan bukan kebetulan. Ternyata Sumedang panjalu panjalu Sumedang geus dihijipkeun di baheula keneh tos aya dina sajarahna keneh. Tah ayeuna dihijikeun deui antara Panjalu jeung Sumedang baheula urang Sumedang teu meunang ulin di lalayaran di Situ Lengkong nya ulah lalayaran mah di baheula kitu. Tah alhamdulillah dihijikeun deui ayeuna Panjalu sareng Sumedang. Juhuda asalna ti Sumedang awalna. Riwayatna punten. Riwayatna ngawitanana her urang manakiban ka Sumedang. Aduh ah. Nuju eta keneh tah nuju sok kembali jurkeun harita sok ngabujur terang ngabujur pak
Bu, terang nggak bujur bu? Nggak bujur, buru jurik. Buru jurik istilah pun guru Kang Agus. Wae, ayo nama caang. Nggak bujur, nggak kumpul. Dilatih ku anjiran, latih ku anjiran, ku aijal sadayana. Di komong di hanap. Tadi ayo bujurin. Rana lain ah, lain. Aduh ah, pilihannya rana tapi mahal sih. Nah, gitu. Lu juga bujur kene. Simkuring berterang serang orang Sumedang. Simkuring di Sumedang. Beda bagian timur Simkuring. Terus deket kama Celengkate. Selek. Kama Celengkate deket kena kama Celengkate. Selek kama Celengkate deket. Jauh pak Sumedang kota sama Simkuring. Masa jam setengah. Bios dengan Roskun. Sajam setengah ke Sumedang kota deh. Itu. Nah. Kama Celengkate deket. Kita menit ke nepi. Tanya ke entah mana orang Celengkate. Tuh. Cemas Jabrik. Tuh. Cemas. Nah, orang Majalengka deket kena ke Majalengka. Her, orang mana kibat? Keur dihandap di kobong, aya tempat ritual. Ritual. Baheula, tah inget teh nya. Geus bae kolot urang. Ya baheula keur lah ngalonyeng aya mah. Aya tempat ritual di dinya teh. Ting naon ting kumaha mimitina teh teh. Loba teh hayang. Tah ieu urang Sumedang, tah ieu urang Banjar, tah ieu urang. Wah, dikenal kenal teh. Di mana? Di Sumedang. Tah ieu urang Sumedang, ieu urang Sumedang. Tah dikenal kenal teh ku beliau Sumkuring. Dik aheng kana teh ku beliau. Akhirna warawuh jeung urang Sumedang. Hiji mangsa anjeunna diulem manakib ka Sumedang. Lah, leutik eta Sumedang ku anjeunna. Beunang sagala-galana. Ben bae dong kana mah dia omongkeun. Tapi pokona mah sagala-galana di Sumedang. Nu alus sampeun sae. Tah kitu. Leutik her urang manakiban ka Sumedang. Bener ah itu leres ah Sumedang. Manakiban. Alhamdulillah. Pak biasa mah mah bujur biasa. Mimiti ka bujur heula ka Sumedang teh. Ngariung kita di hiji mah teh ka bujur eta pas set. Di gunung ke tepi ka ngajeng jehe sumur ini. Waduh kaya boga mobil, kaya boga supir, bunga itu kembung di tengah itu orang meniup bagi gaya jika kurang nemukan nawe ya supir. Nah hiji mangsa dugi ka Sumedang beres manakib diajak manakib dikenal kenalkan sareng urang Sumedang diwawuh-wawuh ke jika urang Sumedang tah ya Ustadz Heri maklumi sirna rasa pimpinan pasantren minta husur arapa jadi kabeh jadi gue tepikin ka ayeuna alhamdulillah engal carios enggala carita ngabentuk aya panitia bade ngalaksanakeun manakiban kebiar manakiban di mana hari itu teh di Islamic Center Sumedang hadir pangresa Abah hadir pangresa Abah secara dohir angkat ka Sumedang dibuka kirang langkung anu hadir ka pungkur aya 2000 banyak langkung bolowih ngomong dari 2000 bolowih tapi nu dugikeun ka luar dugikeun ka luar memang eta Islamic Center gedung Islamic Center biasa langkung 4000 di luar teh di luar oge teh kalebetkeun pinuh hari ternyata kacengcere syukuring calik di handap bagian mana kobah syukuring spesialis mana kobah ka bubur ebun pe spesialis spesialis mana kobah mana bisa deh mana bisa deh cenah kitu angkat salik salik pikirin pengarasa kata aman tenang salik akhirnya tos gitu ngobrol beres acara manakib ajena ngawe a ke Simkuring biasanya akhirnya oke sing jadi dosa aku mana itu ayat teh ke ajena rei urang Sumedang ka ai tah beja beja keun ai harbeu Sumedang ayat teh ke ajena rei ka ai ka urang kateun hargaan urang Sumedang cenah kitu penghargaan urang kaya-kaya kamis oge cina diganti jadi hejo beda jadi salah oge aing teu dibere alas cek aja aing teu dibere alas baheulan aing teu dibere alas artina manusiawi seorang anak ingin ingin memberikan surprise kepada orang tua rek nemongkeun ka bungah ka sepuh ka kolot beureunan tah Sumedang teh geus digebrag kumantena alhamdulillah manusiawi eta Allah itu dibere alas geus pedah keun wae beuki lami beuki lami beuki lami
bejakeun ka Barudak Sumedang. Ganti ngaran Hidayah ku Hudaya. Saur pangarsa Abah. Tah tidinya. Kali tarang. Gentos nami Hidayah ku Hudaya. Kitu nya harita teh. Tah eta teh asbabul wurudna eta harita. Asbabun nuzul, asbabun wurudna harita jadi judul Hudaya Al-Baqarah anu 38 teh. Alhamdulillah di Sumedang lahirna. Di Sumedang lahirna. Oh ternyata kamari teu dibere alas di mana di Masjid di Islamic Center di acara gede harita waktos pagresa Abah ka Sumedang. Ternyata aya hiji kajadian anu luar biasa. Mantena bare dikejantenkeun pupuhu pimpinan juhuda 38 anu membludak ka dunia. Alhamdulillah. Takbir. Allah. Takbir. Takbir. Naon sababna juhuda? Ari juhuda teh hartosna napa? Naon hartosna Pak? Juhuda mujahid. Mujahid juhuda, mujahid. Mujahid kurang dari mujahid 38 kaki 38 naon sababna rek pisang hareupkeun ku masalah-masalah anu luar biasa saur pangeran sahabat tadi waktu bade asar naon margina ayeuna covid 18 di sekarang anak covid 18 teu 18 teu 16 teu 17 teu 18 laras Pak teu 18 tingali noong ka nyawang anu ka tukang nyawang anu ka tukang ternyata angka 18 teh covid 18 teh bakal dihadapkan dengan silsilah ka 18 pangeresa Abah kawaris tina silsilah 18 letak gagah logo na juhuda rompi na juhuda rompi militer gagah. Alhamdulillah. Semoga juhuda semakin jaya berdunia. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Matak juhuda lah. Senang tak itu ayah nu ngerok-rok yang tersebut ke juhuda mana? Begitu mah anggap we. Angin lalu. Gitu. Tentang semakin bentar. Juhuda. Tahu cek. Anggap tai jeli. Anggap tai jeli. Tah ternyata oh rek dipasihan mandat anu luar biasa. Tah hikmah baheula kapungkur di mana di Sumedang tir bere alas teh kitu ieu pangitan luar biasa. Alhamdulillah. Hapunten anu kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.